muda Amin. alimnya gaduh mamah muda mah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanbi'ul ulumi wal hikam. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairu hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Amma ba'd. Jamaah ibu dan bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini Allah masih memberikan beribu-ribu nikmat kepada kita semuanya. Yang paling penting yang harus kita syukuri atas nikmat Allah yaitu adalah nikmat iman, nikmat Islam, dan juga nikmat kesehatan. Kenapa kita harus bersyukur atas nikmat Allah? Karena Allah berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Allahan itu Pak. Inna adabi lasyadid. Tah kitu ngarah teu ka ciri teuing nundutana. Jika kalian bersyukur atas nikmat Allah, kata Allah, maka aku akan tambahkan nikmat kepada kalian. Tetapi sebaliknya ketika kita kufur atas nikmat Allah, kata Allah, ingatlah sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih. Makanya kita selaku hamba Allah harus pintar, harus senantiasa bersyukur atas nikmat Allah. Salawat dan salam mari kita curah limpahkan kepada Nabi kita, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu al-bakhil man dukira indahu falam yusalli alayya. Terang henteu Pak, jelema anu paling koret eta sanes jalmi anu ketika ada orang minta kemudian dia tidak ngasih. Tetapi orang-orang yang paling koret itu adalah orang ketika disebut nama Nabi Muhammad tetapi ia tidak bersolawat kepadanya. Nabi Muhammad sallallahu, makanya saat acan singkuring nyampaikan materi, hayu orang sasarangan sholawat heula supaya orang menang syafaat, supaya orang menang barokah. Mudah-mudahan orang tiasa dikempelkeun di surga sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terang sholawat tibul qulub, terangnya orang sasarangan sholawat heula. 1 2 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa
adiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayah ngageter hati ayah, Pak. Ayahnya kangen ka Rasul, kangen. Rindu teh ka Rasul, Pak, rindu. Ibu rindu ka Rasul. Hayang amprok jeung Rasul hayang. Urang rindu ka Rasul tapi idola urang mah Cristiano Ronaldo. Ibu-ibu mah rindu ka Rasul tapi idolana Ayu Ting Ting. Bener teh, Bu? Bener. Lamun urang hayang amprok jeung Rasul, lamun urang hayang babarengan jeung Rasul di surga, minimal urang sholawat sapoe 100 kali ka Rasul. Kira-kira urang sapoe sholawat sabaraha kali, Pak? Aya 10 kali aya. Ibu sabaraha kali sapoe sholawat? Hah? Tepi teh 100 kali. Teu nya. Itu menandakan bahwa kita cinta kepada Rasul itu hanya dalam lisan saja. Hanya dalam lisan saja. Maka mulai hari ini tanamkan dalam diri kita untuk senantiasa bersolawat kepada Rasulullah satu hari sebanyak 100 kali. Atuda Rasulullah mahnya satu acan meninggal, Rasulullah mah ingat nate ka umatna. Sanes ingat harta, sanes ingat katurunan, sanes ingat orang tua, sanes. Tapi dina nalika Rasulullah meninggal dunia, Rasulullah mengatakan ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku. Tetapi umatnya teu pernah sholawat ka Rasul. Jadi kudu kumaha, Pak? Kudu sholawat. Ayeuna Bapak moal ditanya ku Allah ketika di akhirat kunaon Bapak beda jeung orang salembur. Moal ditanya. Bapak ayeuna moal ditanya kunaon Bapak beda jeung orang anu sakabupaten. Moal ditanya ku Allah. Tetapi Bapak sareng Ibu bakal ditanya ku Allah ketika di akhirat kenapa Bapak dan Ibu beda dengan Rasulullah. Leres. Makanya salawat. Jadi ulah kurus pas sholat doang asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sok keur nyangu misalkan ibu-ibu Allahumma sholli ala sayyidina. Bapak-bapak keur ka sawah misalkan keur ngarit sholawat gitunya. Ya mudah-mudahan orang sadayana mudah-mudahan tiasa bareng tiasa kumpul jeung Rasulullah di surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, sata acana orang tabarukan bidoa. Aya hiji doa anu menurut simkuring ieu doa luar biasa dina orang menghadapi rumah tangga. Naon doana? Doana Allahumma ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Terang doa ieu Pak, terang. Aya doa itu dina Al-Qur'an tapi ku simkuring moal dibejaan surat sabaraha ayat sabarahana supaya diteangan ke mimiti Al-Baqarah tapi ke akhir teh. Lamun dibejaan surat jeung ayatna langsung tah maca etana doa doang. Doa ieu menurut simkuring luar biasa dina bab rumah tangga. Lamun misalkan ibu ngaharepan pamajikan anu nurus tunjung baca doa ieu. Pamajikan anu nurus tunjung salah. Misalkan ibu ngaharepan misalkan salaki nu bedogong baca doa ieu. Bapak misalkan ngaharepan pamajikan anu nurus tunjung baca doa ieu. Ibu sareng bapak misalkan ngaharepan budak anu bedogong baca doa ieu. Jang Megi ari salaki nu bedogong teh nu kumaha? Aya pertanyaan gitu aya. Salaki anu bedogong teh nyaeta salaki anu dahar tinggal make baju tinggal make, tapi pagawean sapopoe nguseup we jeung nguseup. Aya tukang nguseup di dia aya. Lo mana, Pak?
Pamajikan diabur ari lauk ditungkulan. Dina nalika budakna minta duit eueuh jang padahal aya dina kopehna 50.000 keur meuli umpan. Umpan teh dibere endog geuning. Cek budakna teh aing mah mending jadi lauk dibatan jadi budak. Terus anu kumaha pamajikan anu nurus tunjung teh nyaeta pamajikan anu menta duit ka salaki meuli make up atanapi kosmetik ari kokoleuteun angger. Meuli we kosmetik ari kolot nama angger gitu katingalina teh. Ta eta pamajikan anu nurus tunjung. Ayeuna jang megi ari budak nu bedogong teh nu kumaha nyaeta budak anu dina nalika ngadenge adzan tapi masih nyooha. Osok budak urang osok. Tah baca doa ieu Pak. Baca doa ieu. Allahumma tah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Insyaallah misalkan salaki urang tadi na bedogong jadi henteu. Pamajikan urang nu nurus tunjung jadi henteu maca doa ieu. Sok amalkeun. Insyaallah aya keberkahan. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sataacana nu dipika hormat ku simkuring nyaeta para ulama, para asatidah, para guru sadayana di Kampung Cibuang. Simkuring izin nyarios di payun. Simkuring nyarios di payun sanes simkuring paling pinter. Tetapi simkuring nyarios di payun hoyong sasarangan belajar agama Allah. Mun dibanding-bandingkeun misalkan ilmu kuring jeung para ulama, para asatid anu aya jauh pisan. Saya mah di bawah, para ustadz mah di luhur, jauh pisan. Makana ibu sareng bapak ka para ulama teh, ka para asatid teh, ka para guru teh kudu resep. Kudu resep. Resep ibu ka ustadz resep. Resep naon, Bu? Resep nitah. Benar tak? Resep nitah sok geura. Tahlilan ku kiai, rajaban ka kiai, anu maot ka kiai, nyolatan maot ka kiai, ngagotong maot ka kiai. Banyak orang dia ngagotong maot ku kiai. Jadi kudu resep ka kiai. Ulah resep nitah hungkul. Resep kana ilmuna. Anu kadua ku simkuring pika hormat nyaeta aparatur pemerintah baik sipil ataupun militer nu teu tiasa ku simkuring disebatkeun sadayana. Mudah-mudahan para asatid urang, para aparatur pemerintahan urang mudah-mudahan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diberi keberkahan oleh Allah. Mudah-mudahan dipanjangkeun umurna. Mudah-mudahan ditambah pamajikana. Nu katilu nu simkuring pika hormat enta sahibul hajat wa odih sareng wanina sareng urang kalihna mudah-mudahan ieu keluarga sing janten keluarga nu sakinah mawadah warahmah. Mudah-mudahan jang rehan, mudah-mudahan sing janten anak anu soleh, anu tiasa berbakti ka orang tua, anu tiasa mere syafaat ketika di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ieu teh da katingalina teh asa bingung ya ibu-ibu jeung bapak-bapak teh teh. Bingungna naon? Bingungna teh dina surat undang mah cenah ieu ustad teh jauh cenah ti Jawa Tengah, tapi bisa ngomong Sunda. Jadi alangkah baiknya saya memperkenalkan diri saya ya Pak, karena ada pepatah tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak kalau enggak rindu moal diundang deui. Itunya
Izin saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Megi Syahrudin. Asli saya didinya tah di Cicantel. Asli saya dari Cicantel, putra Bapak Tasa, Ibu Iin. Alhamdulillah saya mondok kurang lebih sudah 13 tahun. 13 tahun. 10 tahun. 6 tahun saya mondok di Tasikmalaya. 6 tahun SMP, SMA saya mondok di Tasikmalaya. Kemudian saya melanjutkan kuliah saya di Jawa Tengah. Nyata di Sukoharjo. Jadi Sukoharjo teh nyata kuliahan saya, bukan saya asli Sukoharjo, tapi kuliahan saya di Sukoharjo. Saya 3 tahun setengah di sana. Kemudian saya lanjut kembali, saya pindah ke Jawa Timur. Jawa Timurna Jember. Di situ saya mempelajari ilmu alat selama 2 bulan. Gitu ya Pak. Pami misalkan Bapak anu bade misalkan kuliah di Jawa Tengah, monggo. Insya Allah kuliahana insya Allah samanhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah insya Allah. Simkuring masih jomblo Pak. Masih jomblo, proses on the way memiliki seorang teman seumur hidup insya Allah. Doakan mudah-mudahan sing menang anu jodoh solehahnya. Ibu bapak yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, dat tujuan wanina ngundang ibu sareng bapak sadayana teh da tujuan teh hoyong didoakan ieu murang kalih teh sing janten murang kalih anu berbakti kepada orang tua, sing janten murang kalih anu soleh. Makanya orang doakeun. Sok geura saya nanya, Bapak hoyong gaduh anak soleh hoyong? Ibu hoyong teh gaduh anak soleh hoyong? Pertanyaannya, sudah soleh belum kita? Nah eta nu jadi masalah Pak. Zaman ayeuna mah ngadidik budak teh ku guplak gaplok moal matak beunang eta moal matak sadar eta budak teh. Tetapi zaman ayeuna mah ngadidik budak teh ku akhlakul karimah, akhlak anu mulia, anu kudu dimiliki oleh seorang orang tua. Laras, ayeuna atuh misalkeun bapak nitah budak, jang kadenge teu adzan, jugra ka masjid. Bahasana teh jugra ka masjid. Ulah kitu Pak, tapi bahasana kumaha? Jang kadenge teu adzan, hayuh urang ka masjid. Beda teu? Beda. Ulah nitah ka batur ka masjid ari bapana ngusuk. Kade kudu nyontohan bener ka budak. Ayeuna misalkan ngalarang ka budak, naon maneh teh ngarokok, jang leutik keneh geus ngarokok, ari bapana bari nyarekeun ngarokok, nya tunggal beunang budak teh. Nya moal rubah moal. Ayeuna ibu misalkan neng keluar imah teh di jilbab neng, jilbab syar'i, ditiung gede, tapi ari kolotna ari indungna keluar imah dikokolor. Ditiung nama ditiung tapi dikokolor. Aya nu kitu di dia aya. Ya. Ari nitah ka budak ditiung ari kolotna henteu ditiung, moal matak dulu. Jadi zaman ayeuna mah ngadidik budak teh ku akhlakul karimah. Urang heula kudu soleh Pak, urang heula kudu solehah ibu. Lamun hayang urang boga murang kali anu soleh jeung solehah. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, aya 4 kewajiban anu janten sepuh kanu janten murang kali. 4 apa 5? 5. Aya 5 kewajiban nu janten sepuh ka murang kali. Seperti arti dari budak.
Budak teh tina singkatan 5 kata ibu, 5 huruf. B U D A K dihijikeun jadi B na biayaaneun, U na urusaneun, D na didikaneun, A na arahkeuneun, K na kawin. Namun ieu acara hitanan jadi hitankeun. Jadi kewajiban anu kahiji salaku orang tua ka budak teh nu kahiji biayaaneun. Raras Pak, raras. Biayaaneun raras. Tong boroni anu geus sing jarentul di dieu budak. Dina nalika aya dina naon? Dina rahim ibuna geus naon? Geus dibiayaaneun eta teh. Geus mengeluarkan biaya. Komo misalkan ibu-ibu geus nyiram. Dina naon? Dina reuneuh teh nyiram kan kitunya ibu-ibu mah. Pak, penting-penting jam 12 teh hudang. Pak, nyiramna teh nyiram cuka, hayang cuka. Atuh neangan bapana teh jam 12 teh. Neangan cuka yeuh mah cuka. Jadi kumaha eta cuka teh? Matakna anakna pas borojol teh hasung. Aya deui ibu-ibu anu nyiramna teh. Pak, neme si Dedek teh nyarios ngaharewos teh cenah. Hoyong ieu pais teh kotok. Neangan atuh cenah bapakna teh neangan pais teh kotok. Ari geus dinaon? Ari geus aya di hareupeun pamajikanna, cek pamajikanna teh bapak neme si Dedek teh ngaharewos, sok we tuang ku bapak. Geus naon tah? Geus biayaan. 4 bulan syukuran, 7 bulan naon? Syukuran biayaaneun. Dina nalika geus waktuna ngalahirkeun datang ka bidan biayaaneun. Asup sakola SD biayaaneun. Asup SMP SMA kuliah sami biayaaneun. Sok taros ka bapak simkuring tos seep sabaraha ngabiayaan simkuring sakola. Leuwih eta teh 100 juta mah leuwih. Tapi yang harus kita pahami Pak, ketika kita memandang kepada anak-anak kita membiayai mereka untuk menjadi penerus orang yang bersujud kepada Allah. Ketika kita membiayai anak kita supaya menjadi penerus anak yang mentauhidkan masyarakat kepada Allah. Ketika kita membiayai anak kita supaya menjadi anak yang senantiasa menjadi mujahid atau mujahidah yang berjuang di jalan Allah, ketahuilah itu seperti kita membiayai agama sia-sia tuh Pak. Ketika kita memandangnya ke situ, seperti kita membiayai agama Allah, seperti kita memperjuangkan agama Allah. Kartos, tidak ada kartos Pak. Lanjut Ibu, lanjut. Jika geus tarundutan itu tuh, kok mau di tukang mah itu tuh. Tepi jam sabaraha teh Pak? Arek jam? Set tepi jam 3 Bapak di dia simkuring mulang itu jauh dari Jawa Tengah. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi anu kahiji kewajiban orang tua kepada anaknya itu adalah biayaaneun. Anu kadua kewajiban selaku orang tua kepada anaknya itu adalah urusanan. Teu cukup urang ngabiayaan budak, tetapi budak kudu kurang diurus. Sok arek naros ka bapak sareng ibu, panglobana nu ngurus budak ibu apa bapak? Ibu apa bapak? Jadi bapak itu ibu. Terus mana ya? Capek teh ngurus budak, capek teh. Jadi nu ngaranna istri solehah. Istri solehah itu adalah istri yang senantiasa sabar ketika mengurusi anak.
Sabar teh Bu, ngurus anak sabar. Lamun sabar berarti ibu istri solehah nu kudu dipertahankan ku bapak. Jeung oge ayeuna mah beda nguruskeun budaknya kolot ayeuna jeung kolot baheula beda. Kolot baheula mah nguruskeun budaknya dina nalika budak digendong gitunya sok maca shalawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Lamun teu maca Quran dina naon? Dina nalika ngagendong budak teh sok maca Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi ibu-ibu ayeuna mah beda. Dina nalika ngagendong budak teh cenah celetuk teh. Janda yang mana? Janda yang mana? Gitu. Cek budak teh janda yang putih, janda yang putih. Nah kita rasa beda. Kudu sabar ibu ngurus budak teh kudu sabar. Ulah ngurus budak teh tong sampai dina nalika budak salah teh keluar kata-kata anu kotor. Lamun misalkan budak pika keuleun ulah sampai aya kata-kata anu keluar, kata-kata anu kotor. Ulah sampai. Urang mah nya dina nalika budak salah teh, sia goblok. Biasana kan gitu. Sia teu kadenge aing ngomong naon? Sia bodoh-bodoh teh mata gedena ge bodoh eta budak teh. Ya. Kudu introspeksi diri. Dina nalika budak curik sok aya paribasa, sia mah cengeng-cengeng teuing mata cengeng gedena ge. Lamun orang ningali sejarah, ningali perjalanan hidupna kisahna mamahna atanapi ibundanya Imam Sudes. Terang Imam Sudes, terang Mbak. Imam di mana? Di Masjidil Haram, ya. Ibunda Imam Sudes mah dina nalika misal di suatu hari ada tamu. Biasana ibunda Imam Sudes mah sok nyiapkeun naon tuangan. Tamuna teh seueur. Disiapkeun ta ku ibunda Imam Sudes teh seueur ta makanan teh. Makanan geus naon? Geus disimpen di meja seueur, datang Imam Sudes. Si tuanganna teh naon? Dipasirah eta kabeh tuangan teh. Dipasirah. Tapi apa sikap ibunda Imam Sudes? Ibunda Imam Sudes memanggil Imam Sudes. Wahai anakku, mudah-mudahan kamu itu jadi imam Masjidil Haram. Cinggara. Diijabah teh ku Allah. Diijabah teh eta perkataanna. Diijabah Imam Sudes sekarang jadi imam Masjidil Haram. Mata kamun urang hayang budak urang pinter sok naon mun nyarekan teh mudah-mudahan deh kamu teh jadi orang pintar, mudah-mudahan deh kamu teh jadi para ulama kah kitu nya. Ulah nyarek budak teh hayo we kata-kata anu kotor ulah bisi jadi naon doa si jadi doa. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, anu katilu kewajiban selaku orang tua kepada anaknya itu adalah mendidik. Tahu cenah? Mendidik. Budak teh kudu dididik, Pak. Ti leutik keneh budak teh kudu dididik. Nu kahiji ku urang budak teh dididik dina masalah akidah, dina masalah keimanan. Kumaha sangkan budak teh kenal jeung Allah. Kumaha sangkan budak teh kenal jeung Rasulullah. Makanya dina kitab Ushulus Salasah, di situ dikatakan bahwa kewajiban seorang muslim yang harus kita pelajari itu yang pertama adalah al-ilmu. Ilmu seperti apa? Yaitu adalah ilmu ma'rifatullah, ma'rifatun nabihi wa ma'rifatu dinil Islam. Jadi budaknya kurang dididik supaya kenal jeung Allah. Kumaha carana? Dina nalika misalkan orang dahar babarengan jeung budak,
dihawartosan ku urang teh, dek ieu tuangan teh ti saha mama ti Allah. Nah hati Allah nya Allah teh anu nyiptakeun urang. Saha Allah mama? Allah teh anu nyiptakeun urang. Gitu. Kenalkeun jeung Rasul, kenalkeun jeung agama Islam. Nu kadua sanggeus urang ngenalkeun budak urang jeung Allah jeung Rasul jeung agama Islam, sok didik budak urang teh dina masalah salat, Pak. Ini yang paling penting. Masalah salat. Kunaon atuh ayeuna pamudi misalkan ya. Kunaon ayeuna loba barudak awewe nu parabola. Terang parabola terang. Parawan bobol ti heula parabola teh. Kunaon ayeuna loba awewe nu parabola, parawan bobol ti heula. Ku sabab masalah salat lagi berantakan. Sok teu tingali. Kebanyakan orang yang melakukan perzinahan itu sangat minim dalam masalah sholat. Sholatnya tidak dijaga. Karena kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun akhar adaa'us sholata wattaba'us syahawat." Akan datang segolongan generasi yang dimana mereka adaa'us sholata wattaba'us syahawat. Mereka meremehkan sholat dan mengikuti hawa nafsu. Jadi direndengkeun eta ku Allah masalah salat jeung hawa nafsu. Kunaon atuh dina Islam? Urang diajarkeun dina Islam lamun budak misalkan geus umur 7 tahun, lamun misalkan teu salat ku urang kudu dinaon? Digebuk. Tapi dengan pukulan yang tidak melukai. Kunaon? Ku sabab dina nalika gedena manehna bisa ngajaga hawa nafsu. Ku sabab salatna diatur, salatna kajaga. Maka kata Ali bin Abi Thalib, mandayyaha, kata Umar bin Khattab, mandayyaha bahwa lima siwaha adya. Ketika orang meremehkan salat, maka urusan selain salat akan ia remehkan. Tong aneh ayeuna pamimpin teu adil, tingali salatna. Ya. Seorang suami tidak akan bisa menghargai seorang istri ketika ia meremehkan sholat. Begitupun seorang istri tidak akan menghargai seorang suami ketika istrinya tidak menghargai masalah sholat. Makanya masalah sholat, saya di mana-mana ketika berbicara masalah sholat selalu apa? Selalu mengajak kepada masyarakat itu, hayu orang sholat berjamaah. Di Dima pinuh wae nya Pak, di Cibuang pinuh wae masjidnya. Duhur pinuh, asar, maghrib, isya, subuh. Alhamdulillah kudu pinuh. Ulah nyalahkeun Pak RT, ulah nyalahkeun Pak RW, ulah nyalahkeun wakil dina nalika kampung urang loba anu ngaranna kamungkaran. Loba anu ngaranna perzinahan, ulah nyalahkeun Pak RT. Salahkan diri orang, ku sabab naon orang ngeremehkeun salat. Cing, osok ke masjidnya, osok orang di rumah, alhamdulillah gitunya. Alhamdulillah. Jadi balik deui, ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang selaku orang tua misalnya kudu bisa ngadidik budak. Ulah jadi orang tua anu antepan, ibu pak. Kusabab naon? Kusabab eta teh nu ngaranna dayus. Bapa nu cicingan ka budakna ningali budak ngalakukan kamungkaran eta teh disebut dayus. Ari dayus teh naon? Kata Rasulullah, ad-dayus man ra'a minkum mungkaran fi ahlih wal yaskut. Dayus itu adalah dina nalika orang tua ningali kamungkaran pada keluarganya wal yaskut, cari cing wae. Ad-dayus la yadkhulul jannah, dayus tidak akan masuk surga. Makanya misalkan orang boga putri misalkan sok dididik ke orang supaya naon ditiung mun keluar imah teh
Tapi lamun urang cicing wae budak urang keluar imah teu ditiung eta teh dayus. La yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga. Naudzubillah min dzalik. Ya gitu. Karunya sok geura ayeuna mah miris pisan gitu nya, miris pisan mau ngomongkeun budak teh miris pisan. Di Ponorogo wae aya 100 leuwih eta siswa SMP sareng SMA teh anu tos teu perawan. Miris. Seueur eta. Matak ngajukeun eta teh ka mana? Ka MUI daerahna supaya naon? Dibolehkan nikah muda. Kusabab naon? Kusabab kayaanna kitu. Kemarin di Cicantel ku saya diobrolkeun gitu nya. Ayeuna mah hese keneh ningali betis hayam kampung tibatan ningali betis awewe. Leres Pak? Leres. Sok geura lamun urang hayang ningali betis awewe, betis hayam kampung, hese eta teh. Mun ti kota kudu balik heula ka kampung da hayam naon? Hayam kampung. Geus di kampung apakah kita sudah melihat betisnya hayam kampung? Belum. Kudu ngabeberit heula hayamna. Geus beunang kasih hayam teh kudu dinaon heula? Dipencit bismillahirrahmanirrahim. Dina nalika geus dipencit, apakah urang geus ningali hayam betisna hayam kampung? Encan. Kudu meureun dinaon? Dikulub heula eta si hayam teh, dipanasan heula. Dicabutan kulitna karek katingali naonna? Betisna bodas. Beda jeung ningali betis awewe zaman ayeuna. Bapak nongkrong tuh di mana, di Pabuaran, di pasar, di gigir jalan. 5 menit oke geus eta tangis. Naon ngaranna teh? Geus ngalewat 10 betis awewe teh. Babari. Makana sok naon? Didik budak urang teh supaya naon? Kenal Islam, kenal agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kewajiban anu kaopat selaku orang tua ka budak teh nyaeta arahkeuneun, kudu diarahkeun. Kunaon sababna? Ku sabab masa depan anak itu tergantung orang tuanya. Lamun budak hayang bisa ngaji, asupkeun ka mana? Ka pasantren. Lamun budak hayang boga akhlak anu sae, asupkeun ka pasantren. Lamun budak hayang pinter, asupkeun ka sakola. Leres Pak? Jadi kudu diarahkeun budak teh. Kudu diarah. Muncul saya mah ayeuna gitu nya, cak simkuring gitu nya, ningali gitu kondisi ayeuna. Kedahna teh wajib ngasupkeun budak ka pasantren teh. Leres nya? Wajib gitu. Dina ningali kondisi ayeuna, lingkungan ayeuna gitu. Wajib nyakolkeun budak ka pasantren. Sabab naon? Sabab dina nalika budak jauh jeung para ulama, apa kata para ulama? Falaula bil ilmil ulama la saran nasu kal bahaim. Ketika orang jauh dengan ulama, ketika orang tidak mengenal agama Allah, kal bahaim, maka orang itu seperti binatang. Laras Pak, laras? Sok geura tinggal ngampunten gitu nya, ngampunten. Ayeuna nya monyet dahar Pak. Dahar, monyet minum. Monyet misalkan naon? Monyet salat tara. Monyet puasa tara. Monyet zakat tara. Ayeuna jelema sok dahar. Sok minum. Salat tara. Puasa tara jelema. Zakat tara. Naudzubillah min dzalik. Jadi lamun misalkan aya jelema anu tara salat, anu tara zakat, anu tara puasa, eta teh saperti binatang. Mohon maaf. Jadi sok sakali diarahkeun budak teh. Arahkeun supaya naon? Supaya budak teh boga akhlak anu sae.
Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, anu kalima kewajiban selaku orang tua kepada anaknya itu adalah hitan. Nah, ini. Hitan. Jadi hitan ini merupakan salah satu sunnah Rasulullah. Nah, bahkan dari zaman siapa? Dari zaman Nabi Ibrahim. Di sini dikatakan dalam sebuah kitab, Ihtana Ibrahim alaihissalam wa huwa ibnu samanina sanah bil qadum. Jadi Nabi Ibrahim ya dihitanate ketika umur 80 tahun. Bil qadum, al qadum nyata ya, mun saya ningali dina kamus, al qadum teh nyata kampak. Jadi Nabi Ibrahim disunatan teh make aya di dia nu disunatan make kampak aya. Mana, Pak? Allah jika nanya Nabi Ibrahim mah disunatan teh kunaon? Al-qadum ku kampak. Ayeuna mah canggih kitu nya, ayeuna namina laser langsung naon rapet. Kemudian hikmahna disunat teh nyaeta hikmahna teh nu kahiji supaya budak teh sehat. Nyaeta salajengna supaya terhindar dari najis itu kan ya. Makanya baru detik itunya ke umur umur 1 tahun 2 tahun mah ya, sok aya paripasa ulah dicacana ka mana? Ka mushola. Bisi naon? Bisi ngompol gitu nya. Si ngompol. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali deui kewajiban orang tua kepada anaknya yang pertama itu adalah membiayai, yang kedua mengurusi, yang ketiga mendidik, yang keempat mengarahkan, yang kelima yaitu menghitankan ya. Supaya tujuannya adalah supaya kita memiliki anak yang soleh. Hoyong urang gaduh anak soleh hoyong pasti hoyong. Aya nu teu hoyong aya? Teu aya. Kacida rugina ibu pak lamun orang boga anak anu henteu soleh. Sok geura saya arek nanya ka ibu sareng bapak, milih mobil Pajero apa budak anu soleh? Jawab pak. Milih Pajero apa budak soleh? Kade jadi doa ieu teh. Sok ditambahan ku saya ibu, milih mobil Pajero ditambah duit 100 juta apa budak soleh? Duanana pilihan mah cuma hiji. Ditambahan ku saya, arek milih mobil Pajero duit 100 juta jeung sawah lega apa budak soleh? Milih budak soleh. Kunaon sababna atuh da mobil nu ngaranna mobil, anu ngaranna sawah lega, anu ngaranna duit loba mah moal tiasa naon dicanak ka akhirat. Tapi budak soleh tiasa naon? Tiasa ngadoakeun orang supaya orang asup surga. Makanya cek sepuh mah cenah rugi pisan boga anak araredan, cek kiai teh cenah. Dina nalika qolata syakaratul maut, dina bapana keur syakaratul maut, keur syakarat datang budak kahiji teh bari gegeleang-geleongan da geus ngoplos. Krak ting deng dicampur soptek. Cek anakna teh bari jol-jol bari gegeleongan teh lah bapa mah action cenah. Keur syakaratul maut disebut naon? Action. Datang budak awewe, tak budak anu kadua, curik ngagandengan hungkul lain maca istighfar. Aduh bapak. Cek budak awewe teh, geus atuh pa hampura abi teu tiasa naon ngabungahkeun bapak. Curik hungkul budak awewe teh. Teu istighfar. Aya budak nu katilu, budak terakhir, budak lalaki. Sarua curik ngagandengan hungkul. Paham pura abi pak sok ayeuna mah bebaskeun, geus bebaskeun, tah bebaskeun tanah teh bebaskeun.
duit teh sok naon bebaskeun bikeun ka kuring, sawah bebaskeun bikeun ka kuring, atuh kolotna teh naon teu jadi maot hudang deui siapa goblok cenah aing maot teh cenah geus naon cenah geus ngarampok cenah atuh ieu kacida naon rugi. Maka jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, salah satu amalan ya, yang pahalanya itu terus mengalir itu adalah waladun solihun, anak yang soleh. Anak yang soleh. Sok lamun urang boga anak soleh dina nalika urang geus maot didoakeun ku anak soleh. Pahalana teh naon? Ngalir ka urang. Ngalir gitu ya. Aya kisah ketika Rasulullah dengan para sahabat ketika melewati kuburan, ketika berangkat Rasulullah mengatakan para sahabat, "Wahai para sahabat, hayu buru-buru urang lempang teh." Aneh para sahabat ini. Hayu buru-buru urang lempang teh. Buru-buru ta lempang teh dina ngalewat naon? Kuburan teh. Pas balikna dina nalika balikna Rasul jeung para sahabat, Rasul mengatakan, "Ayeuna mah alon-alon lempangna ulah kenceng teuing." Kan aneh kata para sahabat. Nanya para sahabat ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, nah cenah pas mangkat mah urang dititah buru-buru, tapi pas balik citah alon." Apa kata Rasulullah? Kata Rasulullah, jadi ketika kita berangkat melewati kuburan, itu ada orang tua yang sedang disiksa oleh malaikat. Disiksa di alam kubur. Makanya Rasul tetega, nah, ngadenge nate naon? Tetega matak digancangkeun eta jalan teh. Tapi dina nalika pas pulang, dina nalika pas balik, Rasulullah santai. Kenapa? Karena siksaan orang tua itu berhenti gara-gara ada anaknya di rumah sedang membaca Al-Qur'an. Rugi apa henteu boga anak soleh, Pak? Jadi sakali sepakat milih Pajero apa budak soleh? Rek milih duit 100 juta apa budak soleh? Kira-kira eta mobil Pajero bisa moal nyelamatkan orang dina siksa kubur? Bisa moal eta duit 100 juta nyelamatkan orang dina siksa kubur? Moal bisa. Komo lamun misalkan budak orang hafid Quran, maka cita-cita saya Pak, ya cita-cita saya teh hoyong gitunya. Ya khususnya gitu khususnya di kecamatan Pabuaran, ya kecamatanan Pak, Cipondoy kolab lahnya, mudah-mudahan tersampaikan terrealisasikan ya cita-cita saya. Jadi hoyong saya teh di generasi bapak sareng ibu teh gitunya, aya anu hafid Quran, aya anu ahli fikih, aya anu ahli akidah, aya anu ahli tafsir, aya anu ahlul hadis. Jadi mun neangan kiai teh moal jauh-jauh. Dina nalika aya pengajian, misalkan pengajian fikih, panggil si fulan. Karena si fulan ahli fikih moal hese. Jadi umat teh berkualitas, Pak. Leres. Masyarakat teh berkualitas. Kunaon sababna? Ku sabab aya ahlina. Aya ahli agamana. Ya, para rinter atau umat dalam misalkan aya ahli tafsir, aya ahli akidah, ahli fikih. Ku sabab ku ahlina. Da ayeuna mah atuh Pak, gitunya pengajian teh gitunya manggil ustad anu saukur maca formalitas doang. Leres gitu. Ya, teu ahli gitu. Nafsirkeun naon Al-Qur'an teh sakadaek. Nafsirkeun Qur'an teh da cek di luhur oge, di luhur teh lain Allah lain. Cek si uwa itu ge kieu cenah artina Quran teh. Kan kitu lolobana urang. Teh tidak hese nafsikeun Al-Qur'an teh Pak. Kudu butuh ilmu nahu sorofna balaghahna. Singira. Urang mah can wani lamun sita nafsikeun Quran tapi can ahli dina nahu sorofna. Kade Pak. Bahaya gitu. Lamun aya misalkan aya ustad misalkan ngajarkan tafsir tapi teu ahli dina nahu sorofna bahaya. Bakal nafsiran Quran teh sakumaha anu aya dina huluna doang. Ya.
Saken aya ahlu hadis dah hadis oge eta teh kudu dinaon, kudu ditingali asbabul wurudna kumaha. Aina dina ilmu akidah kudu ditingali sejarahna kumaha. Dina ilmu fikih bagaimana para sahabat mempraktekkan ilmu fikih dibarengi dengan ilmu hadis, kan gitu ilmuna. Teorina teh kan gitu. Jadi kahoyong simpuring itu nya aya dina generasi orang teh lengkap gitu anu ahli fikih, ahli akidah. Mudah-mudahan cita-cita simpuring jeung oge mudah-mudahan itu cita-cita bapak-bapak sadayana mudah-mudahan terrealisasikan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gitu nya Pak. Hampura itu da simpuring mah lamun dititah make bahasa Sunda pasti Sundana teh kasar. Dalila di Jawa atuh Pak. Di Jawa 3 tahun setengah. Lamun titah ceramah bahasa Jawa teu bisa. Bisa nage enggeh monggo ibu monggo. Boten ngertos. Ji. Dititah bahasa Inggris teu bisa. Dititah bahasa Arab dah power bapak jeung ibu teu ngarti. Makanya mohon dimaklumi gitu nya Pak. Bahasana kasar gitu. Mohon dimaklumi. Jamaah ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang simpulkeun wae da ngaji mah ulah lila-lila teuing gitu nya. Nu penting ka harti nya, mudah-mudahan ka harti. Ya sakali deui kewajiban orang tua teh yang paling penting yaitu adalah mendidik. Mendidik anak-anak kita supaya anak-anak kita itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya anak-anak kita itu kenal dengan Rasulullah. Komo alus deui mah nya anak urang teh dikenalkeun jeung perjuangan Rasulullah. Da urang mah nya ditingali teh ngamalkeun sunnah Rasulullah teh nya jenggotan we hungkul geuning nya, calana cingkrang we hungkulnya, tapi bagaimana perjuangan Rasulullah tidak dipelajari. Laras gitu Pak. Jadi dalam mengamalkan sunnah Rasulullah itu bukan hanya kita berjenggot calana cingkrang, bukan, tetapi mengamalkan sunnah Rasulullah itu yang terpenting adalah bagaimana perjuangan Rasulullah dalam menegakkan agama Islam. Maka oleh karena itu baca sirah nabawiyah. Bagaimana Rasulullah mendapatkan ujian dan cobaan ketika hijrah ke Thaif. Rasulullah dilempari apa? Batu oleh anak-anak Thaif. Disangka jelema gelo eta Rasul. Tapi ka malaikat Jabal naon? Murka. Rasul, sok ngadoa ka Allah. Ngadoa ieu gunung digulingkeun ka eta penduduk Thaif. Apa kata Rasulullah? Jangan. Saya mendoakan penduduk Thaif, generasi Thaif ke depannya itu menjadi pejuang Islam. Kan kabuktian. Di Thaif lolobana pejuang Islam, generasi Islam. Maka saya kenalkeun. Namun orang misalkan maca perjuangan dakwah Rasulullah teh jadi semangat gitu Pak. Jadi semangat. Dina nalika dakwah gitunya, dina nalika dakwah teh ikhlas gitu. Anu diteangan teh ridho Allah, lain ridho manusia. Mohon maaf ya Pak. Urang mah masih kene dina dakwah teh neangan ridho saha? Manusia kumaha sangkan jelema teh resep ka urang. Kumaha sangkan jelema teh nyiluk kana jamaah urang, kan gitu. Lolobana ngalobakeun naon? Followers, ngalobakeun naon? Personal. Gitu kan. Karena di dicanteangan naon? Ridho manusia. Pas dina nalika jelema teh teu nuturkeun urang, dina nalika batur teh henteu resep ka urang, dakwahna ge eureun. Benar. Bener ku sabab naon nyeri hate. Capek cenah aing mah dakwah teh teu nuturkeun wae cenah. Tetangga teh capek dakwah teh cenah, malah kesel cenah ka urang, kan gitu. Kusabab ini teangan ridho manusia. Tapi lamun misalkan urang dakwah niatna neangan ridho Allah, mardotilah, dina nalika batur teresepen ka urang moal nyerah dina dakwah, urang moal pantang menyerah dina dakwah, terus lanjutkan karena ini cari ridho Allah. Gitunya Pak. Ini yang harus ditanamkan kepada generasi kita. Ya. Ulah ayo we urang marah ribut. Ya, saya masuk sok naonnya sok ararateul gitu ceritanya. Aya dina masalah fikih berbeda garelut.
silih naon salahkeun itunya masalah salat tarawih wae antara 11 jeung 23 silih salahkeun maneh mah tarawihna 11 teu sah cenah oh dalilna maneh mah nu 23 salah oge padahal masalah fikih tidak boleh kita perdebatan. Kau mau naudzubillah min dalik silih kafirkeun kan aya loba di urang nu silih kafirkeun Pak beda ormas silih kafirkeun siapa ormasna eta kafir lain nyilu ka urang leres itu Pak aya nu kitu aya ulah urang mah harus menjunjung yang namanya persatuan Ibu selagi dia akidahnya sama Ahlus Sunnah wal Jamaah syahadatnya sama asyhadu alla ilaha illallah kiblatnya sama, rasulnya sama, nabinya sama, kitabnya sama, maka itu adalah saudara kita. Itu adalah saudara kita. Harus menjunjung persatuan. Da atuh orang Yahudi, orang-orang kafir atuh keprok tangan ningali umat Islam naon? Garlut jeung baladna sorangan keprok tangan orang Yahudi hore cenah hore itu Muhammadiyah jeung NU garlut cenah yang gitu ya orang Yahudi keprok tangan jadi teu fokus ka musuh kita orang Islam teh ayo we garlut jeung balad sorangan ulahnya Pak Bu ulahnya Bu soke urang bersatu nya walaupun beda ormas walaupun beda madhab ya mah madhabna Hambali urang mah madhab Syafi'i keun bae eta ge naon muslim salila manehna tidak menampakkan kekufuran itu adalah saudara kita kecuali memang ketika ada orang yang menampakkan kekufuran melakukan syirik besar berarti itu sudah apa sudah bukan lagi orang Islam karena melakukan kekufuran. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin itu yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf sekali lagi karena keterbatasan ilmu saya juga masih belajar Pak. Ya doakeunlah mudah-mudahan ilmu saya ieu manfaat. Amin. Mudah-mudahan ilmu saya oge nambih gitu nya. Dina nalika nambih ilmuna oge semakin tungkul gitu artinya semakin berakhlakul karimah. Ya. Di dia simkuring nyarios di payun sanes simkuring mamagahan bapak sanes simkuring mamagahan ibu tetapi di sini saya berbicara saya ingin mengemban atanapi melaksanakan tugas saya selaku dai yaitu berdakwah ya misalkan bapak sareng ibu pada ngundang saya mangga ya, mangga tiasa ngahubungi manajer saya aya bapak saya manajerna biasa oke ngahubungi ka kameramen aya nama aya kameramenna bibi saya biasanya amplopna sabarajang tong dipikiran jeung saya mah tong mikiran amplop jeung saya mah tong mikiran amplop asli saya mah gitu bahkan sok keheul gitu lamun nanya sabaraha tarifna da atuh saya teh lain ustad gede gitu ditanya gitu itunya sok kasindir gitu saya mau ditanya gitu teh jeung oge sok naon sok keheul bisi naon hilang keikhlasan ditanya gitu teh bisi tujuanna teh kana eta tah jadi teu maksimal dakwah teh kitunya rugi jadi di dieu mah simkuring ngalaksanakeun tugas simkuring selaku dai gitunya da tugas dai teh mencerahkan masyarakat kumasangkan masyarakat teh deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala. Ieu doana bade sakantenan atanapi aya mohon itu yang bisa kami sampaikan kurang lebihnya mohon maaf kesalahan datangnya dari diri saya pribadi dan kebenaran mutlak datangnya dari Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan bermanfaat mudah-mudahan bisa diamalkan mudah-mudahan ieu murang kalih nu namina rehan mudah-mudahan sing janten anak anu soleh anu berbakti kepada orang tua sing jantan ahlul Quran aminan Bu sing jantan ahlul hadis sing jantan ahlul fikih sing jantan ahlul tafsir sing tiasa nyalametkeun orang tuana tiasa babarengan di surga amin ya Allah ya rabbal alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.